Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi bi ulumi. Kamari hanjaran ke mana? Bersama insya Allah diajidan awalnya Bismillahirrahmanirrahim. Wa hamdulan au kasih sunting dalam taqidat atau nan syarah sapinah pasal siami ing pasal siam insya'a kamun ngersakeun sapa Allah taala alaihi ma'lur Allah katawakang maha luhur Allah liyazida darapun apa nafu kamangpaatan alal awami ing atase wong kang umum bi'aunil malikil alam kalawan pitulung Allah kang ngarakuan alam. Wajah tulan ada diakan ingsun ing takidat atau syarah bisyarhi. Wajah tulan anda diakan ingsun ing syarah kahayatil matni ing kaya ingkah matan masyarhi sumartanya syarah
fil musyabikati dalam pacorok liwafiko darakon ngakuran liwafiko darakon akur apa suratul fari rupa cabang suratul asli ing rupa asal. Fa inna syartul murafaqati karena satune syarat rerejengan iku al muwafaqatu muwafaqah akur silih akuran. Nas'aluhu jaluk ingsun ing Allah subhanahu nyuciakeun ingsun kalawan nyuciakeun temenan ing Allah. Tabaraka ma berkah Allah ta'ala lan malur Allah. Nas'alu ayyuhinana ingin tamuga nulungan Allah ing kita ala ikmaliha ing atase nyampurnakeun takidat wa yasirolan muga ngagampangkeun Allah al asbaba ing pira-pira sabab ibtidaiha ing dalam ngawitine takidat wa kita mialan wa kasih takidat wa ma hamalani lan ora amalani ngajurung ing ingsun wa malan ora hamalani ngajurung ing ingsun ala jami ing atase ngumpulakeun takidat apa ila raja'u da'wat rajulin angin ngarep-ngarep doa ne wong lanang suwiji solih kang soleh yang tapi kang alat manfaat ya si rajul soleh minha saking takidat bimas'alatin kalawan masalah suwiji payamudu mangka balik apa nafuha kamanfaatan masalah alaya ing atase ingsun bi qabri dalam kuburan ingsun. Di hadis itu karena ono hadis ida mata ibnu adam in qata amalu illa min salasatin ida mata tatkala mati sapa ibnu adam manusia in qata amakan narima pegat apa amalu wa malai ibnu adam illa min salasin angin atau kajaba saking telu sedangkan cin jarian cin sawiti sodako jariah ilmin yuntabau biha atawa ilmin atau ilmu yuntabau din ala manfaat apa bikon ilmu awaladin solihin atawa nakang soleh yad'u ngadoa iya si waladin soleh lahu kedua ibnu adam. Wa ana lan utawi ingsun wa in kuntu hale sanajan ono ingsun iku lastu ora ingsun iku ahlan ahli lihadasani pikeun ikilah tingkah wal hali lan tingkah wasatu naja ingsun at-tasbiha wasatu naja ingsun at-tashabbuha ing gawe nyarupaan birrijali kawan pira-pira ulama li aku jadarapun bahagia ingsun bicupati kalawan ngarewangi ingsun yahu ing rijal lama karena lima karena keterangan waroda maka ieu mafil khabari ing dalam khabar tasdid man utawi sapa wong iku tasabahannya rupani ya siman bigawi kalawan kaum bahwa mangkau timan iku minhum setengah saking kaum waratu lan ngarepaken ingsun al gauso ing silulu bi mahabbati min kacintaan rijal ya sura darapun li asyura darapon kumpul ingsun mahum sarta rijal li hadisil Bukhari karena ono hadis indala kang diriwayataken dening Bukhari yuhsyarul mar'u ma man ahab yaitu hadis yuhsyarul mar'u yuhsyaru den kumpulkeun sapa al mar'u marimar mati
Mar'u wong suwiji ma'aman sumertane wong ahaba dengan ieu si mar'u iman wayang bagi lan sayomya liman kede wong wakopa nilik-nilik ieu man ala hafwatin ing atate ka kaluluputan ya bagi ayuslihaha yen tamatutakeun ieu si man ing hafwah pada ta'amuli dalam sause mikir-mikir nas'alu jauh ingsun sadaya Allah ing Allah ta'ala kang maluhur martabate ya Allah ayu bedila yang tak ngerti akan Allah halana ing tingkah kita sadaya ila ahsanil ahwali kuno kamari lebih bagus-bagus sepiro-piro tingkah wa ya ja'alana ya lan yen tamuga anda diakeun Allah ing kita sadaya miman saking wong itu tas'a lumaku ilahi maring man sapa anasu manusa li ahli ilmi pikeun nyokot ilmu lah itu di dunia ora pikeun nginjeun duit alfania tikang rusak wa ayumatina lan muga maparina nikmat ing kita Allahnya wa ayumatina lan muga maparina nikmat nganikmatan Allah ing kita binadri kalawan ningali ila wajhi marindan Allah al-karimi kang mulya fidaril baqiyati dalam desa kang abadi. Salah. Bismillahirrahmanirrahim. Salajengna wa akamtum minhu paslasiam dina ieu syarah kuami dilebekeun ngabahas tentang pasal puasa. Nanu daya dina ieu kitab mah pasal ibadah haji nya. Naon margi sarpali guru nyebatkeun bahwa kabujeng pupus manten Syekh Nawawi Al-Bantani gitu oke Syekh Salim bin Sumerna jadi gitu dina ieu sapinah mah teu aya babul haji daya ngebahas bab haji hanya sampai bab puasa. Nah sebabnya lantaran dihitung kanggo mubtadi sakumaha tartib sabki tangga-tangga dalam belajar ilmu aya nu mubtadi mutawasid aya mulia gitu kan. Nah urang sebutkeun mubtadi nu katara diajar ngaji maka yang harus dipelajari adalah ilmu fardu ain itulah beresan. Mana fardu ain teh keur urang mah heulaanan fardu ain teh nganyahokeun kalimah dua kalimah syahadat Fatihah dan kaulullah ka Rasul terus nganyahokeun praktek salat keur urang tah fardu ain tah terus nganyahokeun praktek puasa anapun zakat jeung ibadah haji saat ini untuk kita status belajarna fardu kifayah. Naon sababna lantaran can kataklif. Anjeun teh statusna bukan mujabi sekarang hanya mustahil. Gitu nya. Mata mulai ngabagi zakat teh robin jeuli teh kan. Lamun ngabagi zakat kadenge innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tiada suara terindah yang terdengar oleh santri kecuali innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bu santri Pak sorak eta teh merdu kabeh asik aya tahlil capuk sedap jome
Nah, maka di dia teu aya pembahasan bab haji cenah saur musonif wa kamtu fihi faswasiya. Insyaallah taala tuh ieu nyontohan insyaallah. Di segala sesuatu yang belum kita laksanakan harus disadari eta teh moal bisa nepi kecuali dikersakeun ku Gusti Allah. Gitu kan? Aya sapaling wali Ibaratnya Syekh Muhammad Al-Muhasibi. Syekh Muhammad Al-Muhasibi teh alam lakob. Lantaran pekerjaannya selalu introspeksi, dihisab ngahisab diri, maka disebut Muhammad Al-Muhasibi. Ya Syekh Muhammad Al-Muhasibi gitu upami waktu hiji dinten anjeunna bade ngaziarahan atau bade berkunjung ka nujanten sobatna atawanan wali anu sanesna ngan daerahna jauh. Di tengah perjalanan bakal teu capek leuleus, akhirna setengah sadar setengah teu eling urang mah bakal teu capek hampir rek pingsan. Terus sekolah-olah ujung-ujung aya dua rahib atau dua pendeta ngalewat ke tempat anu mana Syekh Muhammad Al-Muhasibi pun ke aya dirinya. Lantaran memang jauh melu jauh laju ka dieu, Syekh Muhasibi ningali aya dua rahib dua pendeta ngalangkung asa aya batur gitu kan. Ditaros ku Syekh Muhasibi teh anjeun bari ka manana gitu. Dijawab ku eta pendeta teh la nadri teuing teu nyaho. Jawabna teh kitu teuing teu nyaho. Oh, di mana atuh anjeun teh? Teuing teu nyaho. Teuing teu nyaho. Mah jawab teh teuing teu nyaho. Nah, oh lamun anjeun di mana teu nyaho, rek ka mana teu nyaho, akhirna anjeun keur di mana? Ah, eta mah ngajawab. Maka ceuk eta dua pendeta kami ayeuna keur aya di mulkilah aya dina kerajaan Allah, aya dina kakawasan Allah. Eta Syekh Muhammad Al-Muhasibi nguping jawaban di dua pendeta anu padahal agamana berbeda, insaf di jelema soleh mah kitunya asa kaelingan urang teh keur aya dina kakawasan Allah, urang aya di tempat ieu jauh itu ka dieu dikasahkeun. Ah, ieu bagus sih pendeta ieu gitu kan, ngelingan ka Allah ge, urang jadi eling ka Allah gara-gara ieu pendeta. Tungtungna saur Syekh Muhasibi mun bahasa urang, abdi biasa ngiring teu. Maka ceuk eta pendeta ada lakar kumaha maneh. Mulu syukur jadi ngajak henteu ngaulakeun Jadi selalu setan itu sebenarnya mah. Kurang kasetan aja milu lah. Tuh setannya kok aneh. Nah terus berjalan jadi bertiga. Datang waktu sholat, Syekh Muhammad Al-Muhasibi bila dicai daya, nah akhirnya tayammum. Pendeta, dua pendeta eta ningali Syekh Muhasibi kelabakan mencari air sehingga dia menggunakan tanah untuk tayammum, disungsurikeun gitu kan. Kelabakan antara dua pendeta. Gitu sungsurikeun. Syekh Muhasibi kunaon make nyungsurikeun saya. Maka hiji pendeta beratraksi nyepeng tanah terus digabung bijil cai
Ejeng kadaharan. Wow. Sakti. Bijil cai. Terus ayo daharola makan, minum daya tak cai teh. Nah, seterusnya kalau arek asup kana waktu sholat deui lantaran kaula tadi ningali aya cai nu dibijilkeun nu kaluar tina eta taneuh lat tapak digebung ku eta pendeta nya kaula akhirna menuju eta tempat cai. Ayo keluar dipake wudu ngaronok cai teh wudu leungit. Aku gogalak-galakan deui ka pendeta. Disudikeun ku pendeta. Akhirna kaula tayamum deui da caina heueuh. Gitu. Terus pendeta ngiji deui nya ngatraksikeun deui, ngagebung deui tanah eta, terus bijil cai dan banyak makanan yang keluar juga. Akhirna ikut barang makan. Kalau waktu Isya biasa beberapa enak hari ke-1, hari kedua. Nah pas hari ketiga gitu cek eta dua pendeta al-an kakak ayeuna bagian anjeunna urang geus nyuguhan maneh poe kamari disuguhan anjeun makan bareng minum bareng. Sekarang bagian kamu begitu mah fakta nu video saya kan saya bisa kata-kata ulang maju buanana ya bingung makanya kita dua pendeta beda agama kan antara muslim aja kafir gitu kan dua pendeta. Nah akhirnya kumaha ya akhirnya Syekh Muhammad Al-Muhasibi didinya motor sangat payah banget era wirang lamun ayeuna misalkan teu bisa nyuguhan ieu dua pendeta anjeunna tertekan gitu kan. Dua poe geus disuguhan bari ningali keanehan-keanehan. Maka akhirna Syekh Muhammad Al-Masih ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Bahasa doana, ya Allah saestuna dosa-dosa abdi mual ngirangan karena keagungan salira. Abdi loba dosa, abdi tukang maksiat, tapi dosa jeung maksiat abdi saeutik oge moal jadi nurunkeun martabat derajat anjeun. Saur Syekh Muhammad Al-Musibi ka Allah Subhanahu wa taala. Maka Gusti ulah ngantepkeun abdi kahinaan, kawirangan, kaeraan ku ieu dua pendeta anu ke akibatna agama Gusti oge jadi hina. Maka karek beberes ngomong kitu sai nu bijil dina jerotan nu leuwih gede kadaharan anu kaluar oge leuwih loba nepi ka dua pendeta eta colohok dan air yang keluar lebih enak gitu. Makanan yang keluar lebih enak. Akhirnya dua pendeta eta bertanya, anjeun ngadoa naon? Maka Syekh masih di kaula ngadoa ka pangeran kaula Allah Jalla Jalaluhu diterangkeun ku Syekh Muhasibi dan akhirnya dua pendeta tersebut menjadi masuk Islam. Oh, ini lama gitu, Islam kan ku akhlak, ku barokah ibadah, terus timbul maunah, beda dituna ka para ulama timbul karomah, maka karomah ieu beda jeung sihir gitu kan. Ari nu dilakukeun ku pendeta mah bisa jadi sihir, hanya pandangan saja. Model maneh dibawa ku juri gitu kan. Itu mangrupakeun awe geulis-geulisna teh. Asli nama nini kan ku panon maneh kacina eta awe geulis gitu kan. Terus nyuguhan sangu daging sajabana padahal eta teh lain kitu aslina dilatung kadang-kadang cacing kadang-kadang tapi qalbul ain dibalikeun mata anjeun sehingga nu kacirina teh bakal hayang nu kacirina teh naon
spaghetti. Maka cirina ku anjeun teh bakar udang gitu kan. Itu sihir karena beda jeung karomah. Karomah aslina. Maka eta pendeta merasa takjub karena ini bukan membalikan pandangan. Nu dilakukan ku Syekh Muhammad Al-Muhasibi tidak seperti yang mereka lakukan gitu. Itu karomah di Allah Subhanahu wa taala. Nah, seterusnya dari kumabil temengko di mana nih jadi kadinya nih? Paslah siang. Awa akamtu paslah siang insyaallah taala. Liyajida anak ma'alal awam. Tujuanana moga-moga bertambah manfaat alal awam ka seluruhna termasuk ka urang anu nuju belajarna. Bi aunil malikil alam kalawan pitulung Allah anu ngarajana. Wajah tu teras abdi ngajantenkeun ieu sarah teh ka hayatil matni sakumaha rupa matan ma'asarhi sarang-sarah. Jadi matana itu disarah deui. Badis matan jeung sarah itu tidak berbeda atau tidak matana nyaritakeun ayeuna rukun iman misalkan ayu sarah nyaritakeun kamunang ka meuni. Ari matan nyaritakeun rukun Islam ayu sarah misalkan nyaritakeun anu sejen. Disesuaikeun we sesuai matan dina matana keur nyaritakeun bismillahirrahmanirrahim di kurungan heula ku abdi teras dijelaskeun ku abdi tah eta kitu teh untuk supaya apa? Wajahatu kayatil matni masyari fil musyabikah itu dina pada saling melengkapi musyabikahnya. Tasbih teh tasbih teh lamun dina wudu itu tak tasbih mun dina wudu tasbih nyorokkeun leungeun jari-jari tangan kanan tangan kiri disatukan. Ini hukumnya sunat ukur dina wudu unggul, tidak di pekerjaan yang lain. Ukur dina wudu unggul eueur ngumbah panangan terus pasunatan wudu Allahumma rzuqna yumna wal barokah wa na'udzubika minas su'umi wal halqa. Nah, jadi ditasbihkeun. Nah, hanya di situ saja sunat. Salian teh eta teu meunang leungeun dikieukeun. Posisi diuk leungeun kitu aturan cuma kieu. Pokona leungeun di tasbih kieu teu meunang. Artina teu meunang lain haram. Teu meunangna makruh, tapi untuk orang-orang yang mempunyai pandangan hati, walaupun pekerjaan makruh itu sangat dampaknya besar. Naon sababna ketika orang ngariung terus ngadoa minangkana Allahumma gfir lana dunubana, itu kan? Ya Allah ampunilah dosa-dosa kami, itu kan? Maka diaminan ku malaikat dan diijabah ku Allah Subhanahu wa taala, semua menang panghampura ti Allah terkecuali mustami anu leungeunna kieu. Anu leungeunna kieu, kitu tah. Aya menangkan keur ngadoa, urang kieu we batur keur ngadoa. Allahumma rzuqna ilman nafi'an. Jeung ngadoa teh, Gusti kami rezekian ilmu nu manfaat, maka diijabah ku Allah. Semuanya ilmunya akan bermanfaat. Tidak hari ini, esok hari, atau minggu depan, atau bulan depan, atau tahun depan. Terkecuali nu leungeunna kieu, terkecuali nu leungeunna ditasbihkeun, itu tidak dapat dijabah doa ti Allah. Bedanya, lamun leungeunna ditasbihkeun. Di mana eta hikayatna? Kanjeng Rasul ngadoa untuk dua umat. Allahumma a'izzil Islam bi umarain. Ya Allah, jagakeun Islam, gitu kan? Ya Allah kuatkeun Islam bi umarain, ku dua Umar. Mana? Umar bin Khattab sareng Umar bin Hisham. Umar bin Khattab sareng Umar bin Hisham. Umar bin Hisham teh Abu Jahal. Nah, ketika Nabi berdoa itu, Abu Jahal leungeunna keur kieu.
Abu Jahal leungeunna keur kieu sehingga dia tidak dapat hidayah gitu. Sehingga dia tidak dapat hidayah. Nu asup Islam teh dina doa Nabi adalah Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar bin Hisam atau Abu Jahal itu tidak dapat hidayah karena tangannya begini. Waktu Nabi ngadoa leungeunna ditasbihkeun. Jadi leungeunna ditasbihkeun teh nutup rahmat nya. Teu meunang. Urang kenal-kenal menangkana kerdiuk, ngariuk, bisi geruang riuk, gitu kan? Karena apa? Karena setiap perkumpulan lebih dari 40 orang dirinya aya jelema soleh. Anu mayana ngadoa terus didengar oleh malaikat, maka seluruhna kabagian dina doana eta jelema anu soleh. Terkecuali anu leungeunna posisi leungeunna kieu. Ditasbihkeun. Eta teu kabagian doa. Gitu. Nah, eta fil musyabikah. Saterusna deui mana? Liwafiqa suratul farqi surat al-asri ditasbihkeun sote sareng jeung mata nyaeta disebutkeun atau nanti dikelopkeun supaya sampurna supaya akur rupa puru jeung rupa asal. Karena rupa puruna nyata sarah, asalna mana nyata matan eta anu di ayeuna di sisina. Nah, itu matana disebutkeun safinatuna ja'ainu dihanap mah sisihana eta riyadul badiah namanya gitu. Nah, supaya akur antara rupa cabang jeung rupa asal. Dijelema ge gitu. Karena ada tasbih, nyata ayah tasbih antara ibu dan bapak, salah izin pamajikan kan tasbih, dek boga anak, gitu kan? Daging leuwih bapak asup karena daging kurang minum, kan tasbih kan? Kan tasbih kan? Gitu. Punten saya juara. Tasbih kita plek asup. Kemudian mempunyai anak. Anak-anaknya pasti jauh tinu jadi hidung bapak. Nah, dina rupa. Ijalwe ngomong ke salakina Pak. Terus dua budak teh geuning bara tapo kabeh. Geus kumaha ieu Pak, urang hayang boga budak kaset atau geulis. Jadi salakina nya atuh kumaha tapi da Allah mah Maha Kawasa. Urang datang ka ajeuna. Tanya, ya ayeuna datang ka ajeuna. Ajeuna ya abdi ye. Bangkun bojo silaturahmi hoyong barokahna. Oh no. Karena sajengan abdi teh kitu sudah berdua putra teh. Ieu teh aya nu merenah pisan. Kitu wajahna Wiji juga ilungna, wiji juga abdi. Terus kumaha? Nah, abdi hayang boga budak mau kasep lah, rada kasep ya gelis gitu tamun awe gelis mengalaki kasep. Udah kumaha kajengan? Kajengan ya lamun hayang boga budak kasep atau gelis mah waktu keur hamilna duanana anjeun duaan kudu loba maca surat Yusuf jeung surat Maryam. Nih ajengan mah aya wae lamun nya. Alhamdulillah cenah aya urang berkah anyang ka ajengan meunang ilmuna. Anu cenah ajengan amplopan itu gede mau 15 juta. Singkat cerita gitu. Pamajikan balik ti bidan dipariksa cek pamajikan bapak cek ibu bidan abdi teh ayeuna teh hamil deui positif. Alhamdulillah. Urang amalkeun ilmu ajengan.
tipe ayeuna sampai ka engke waktuna mana ngajuru ngalahirkeun urang deres surat Yusuf surat Maryam. Oh sarumang tamat berikan deui terus kasalpan bulan teureun surat Yusuf hampir katalah bakal ti kuminang dibaca. Nabi kana waktuna ngajuru ngalahirkeun deg-degan Pak. Aduh, bagaimana hasil upaya jerih payah Nabi gak mudah, baca surat Yusuf gak mudah gitu kan? Yang hasilnya, hasil kemudian bapak mah jadi itu entah, tapi dia nggak rencana, mau ningali, kemudian kasus maksa tapi dan oke, bapak mah di luar, aling jadi abdi mah balik dia, ningali borosot kecewa eta juga maneh deui cenah deui bahwa dari ras inget kaajengan nu mere ilmu delok aja. Nasir surat Yusuf digadar, jeung surat Maryam lupa budak ieu kene kumaha. 15 juta amplop segala macam. Nya ayeuna geus beres 40 na ka budak. Nyi, urang balik ayeuna kajengan cenah datangan cenah jeung naon teh teh. Kalau mas kitu ngelajarna urang ambil budak maca surat Yusuf cenah datang kajengan wah bari jeung di bekalan ku amak nah teh. Salam oge mangga juga rek rampung. Waalaikumsalam cek kajengan teh naon. Wah, dengan enon. Tah, ieu budak kamari tah. Ieu nu kahiji tah ieu tah. Dua tah. Ieu pakai. Mohon maksana kumaha? Pan ajengan inget teh salapan bulan satu kang abi kan datang ka dieu. Hayang boga budak kaset, adonan geulis. Nah, jeung ajengan kudu maca surat Yusuf, surat Maryam. Patuh, abdi patuh. Ku abdi jeung ku bojo dibaca surat Yusuf, surat Maryam tah. Tamat balik deui, tamat balik deui, tamat balik deui. Tah, ieu rupana budak tah. Kadang abdi ngaderes teh tah. Juga abdi ajengan. Cek ajengan atuh kudu syukur. Maneh boga budak, rupanya juga maneh bapak. Kumaha juga orang Arab sih. Baru jadi curiga maneh bawa dibantuan orang Arab. Terus maksudnya maca surat Yusuf surat Maryam kumaha? Ali abdi mah nitah maca surat Yusuf surat Maryam teh meh geulis batina. Mun lalaki sabar jika Nabi Yusuf sok sanajan dijailan ku dulur teu dibales teu boga rasa sifat dendam ka dulur padahal Nabi Yusuf teh dikuncungkeun ka sumur teh ku dulurna nepi ka jadi dijual nepi ka jadi budak belian teh ku dulurna tapi saat teu dendam ketika Nabi Yusuf aya kamajuan jadi menteri ekonomi di Mesir dulur-dulurna disangrah dulur-dulurna dijahit tina kasusahan tuh gitu. Siti Maryam sarua kitu sobar konaan padahal anjeunna diurus sanes ku ibuna tapi dititipkeun jadi naon untuk ngurus masjid di bawah pemeliharaan Nabi Zakaria dikerem Siti Maryam teh teu nyaho dunia luar dikerem nepi ka panto kamarna oge 7 lapis tapi sabar we Siti Maryam tah kitu maksudna mah meh geulis batina geulis hatena ai masalah rupa mah nya kumaha indung bapan mah jadi beda mun indung bapan batoko nya budak mah betako aya liyafiqa surat al-far'i surat al-asli fa inna syartal murafaqah al-muwafaqah karena syarat murafaqah rafiq leuleungan
itu al muwafaqah, kudu muwafaqat, kudu akur gitu. Kurang ayam bersama jeung indung bapa parat di dunia nepi ka akhirat kudu akur. Naon akurna? Hiji akidahna kudu akur. Indung bapa urang mangeran ka Allah ngan nabi ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, urang ge kudu kitu mangeran ka Allah ngan nabi ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitu kudu sa akidah. Kudu ayeuna sa patekadan. Karena ketika berbeda pakai kadar tidak akan ada kebersamaan. Nabi Nuh sareng Kan'an teu bisa dihijikeun lantaran beda akidah najan anak jeung bapa gitu. Nabi Ibrahim sareng Hajar mamangna gitu kan, itu teu bisa dihijikeun lantaran beda akidahna. Siti Asia jeung Fir'aun salaki pamajikan teu bisa dihijikeun lantaran beda akidahna, teu muafakat, teu akur. Nah, terus tadi Nabi Lut sareng bojona itu teu bisa ngareujeun gitu. Baik di dunia ataupun di akhirat. Ngan ku sabab di dunia mah kaeunaan kataklif ku syariat Nabi Nuh mempunyai anak Kan'an yang bertolak belakang, lain terudat, lain telieur, lain terpusing. Sok sanajan terus dinasehati, diajarkan gitu. Tapi kunaon make teu dipisahan lantaran tetap kewajiban seorang orang tua harus menemani anaknya, ngajarkeun menjadi anak sampai ka manehanana jadi jelema benar gitu. Artinya dina waktu hidup di dunia kakeunaan ku syariat. Lamun ngitungkeun kana hawa nafsu pusing boga budak teu nurut. Lamun ngitungkeun kana hawa nafsu pusing boga budak teu akur. Itu teu narima papatah, teu narima pengajaran, tapi karena syariat di dunia ngajarkeun terus kitu mah alaika ilal balagh, tepikeun mah tepikeun. Hidayah taufik aya di Allah, hidayah taufik Allah yang pegang. Terus Siti Asia jeung Fir'aun lain berarti Siti Asia teh dulang tinande. Doa terus dilakukan, ya Allah sadarkanlah suamiku, ya Allah berilah hidayah kepada suamiku, terus-terusan gitu upaya dilakukan. Dan Siti Asia tidak berniat untuk meninggalkan Fir'aun bukan karena tidak benci, tapi geus terikat dina aturan rumah tangga gitu. Fir'aun kewajiban-kewajibanna dilakukan sebagai suami, dilakukan dengan kalakuan mehanana menurut setuju ya. Nah, tapi di akhirat mereka tidak bisa bersama lantaran tetap beda akidahna. Nah, Nabi Lut sareng bojona sami kitu. Nah, jadi lamun urang hayang rerejengan, hayang sajeung urang teh ngariung teh hoyong sareng Kangjeng Rasul. Tah hiji kudu iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasul, tuluy nurut naon nu dipapatahkeun ku Kangjeng Nabi, naon nu disampaikeun ku Kangjeng Nabi, itu laksanakan. Itunya itu pigawe. Nah, barulah setelah itu baru ada disebutkan cinta. Mahabbah ya. Ayeuna model seperti kegiatan urang, ayeuna guru jeung murid abah ngawuruk anjeun datang ka madrasah di Kobong. Belum tentu ada cinta di antara kita. Naon sababna? Lantaran lima kewajiban. Mane datang ka madrasah wajib cicing di pesantren pas kudu ngaji. Abah sarua kitu ngawuruk maneh dulu itu kewajiban dititipkeun ku kolot. Belum tentu ada cinta. Jadi pelaksanaan kewajiban itu tidak menjadi tanda, itu jadi alamat karena cinta. Gitu nya. Seperti hiji salaki
mere balanya kalau jadi pamajikanana cantang tuh cinta. Hanya sebatas kewajiban, tabalannya apa iya, tabalannya apa iya, tabalannya apa iya. Tapi dengan melaksanakan kewajiban lama-kelamaan nanti bakal tumbuh rasa cinta. Kumaha ciri-ciri tumbuhna? Misalkan mun dina hubungan suami dan istri. Salakina teh keur aya di luar. Keur aya di luar gitu kan? Kadenge di luar teh menangkana datang waktu sholat ada pohon misalkan. Tah si salakina teh ras inget ka pamajikanna. Pamajikan sholat jan euy. Anak sholat jan euy. Nah, itu ada cinta itu. Buru-buru nyopot HP mainanana, telepon pamajikanana. Halo? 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 Efeknya nyarekan, bosan kurang cukup. Hati ya tentunya. Nah itu tanda cinta. Itu ayah berarti ayah inayah, ayah kepedulian, ayah perhatian. Nah termasuk hubungan guru jeung murid. Minangkana abah ngajar maneh, ayeuna sapina geus dibikeun sapina diajarkeun maneh bisa, maneh teu bisa paduli teuing. Itu kewajiban. Tapi lamun abah geus aya dina pikiran si biang bisa teh nya maca euy. Tah berarti saya cinta. Saya cinta ka guru teh tah. Si Kosim geus bisa can dia sapina gitu. Nah, itu berarti saya cinta. Itu tumbuhnya dari pelaksanaan kewajiban gitu. Salaki atau pamajikan melaksanakan kewajiban kanu jadi salaki nangkarak dengkak. Salaki ngajak ke kamar tuturkeun. Salaki nitah ngageol. Itu kewajiban, belum tentu di sana ada cinta. Tapi kalau suatu malam subuh minangkana salaki teh sare kene urang mah geus kacai geuingkeun buka subuh sholat subuh itu cinta. Itu cinta. Orang yang sudah ada cinta, dia tidak mau kekasihnya celaka. Orang yang sudah ada cinta, tidak mau anak istrinya sampai dibakar api neraka. Nah, itu cinta ngaran. Namun mana kur maraban beteungna mangelikeun bajuna, eta mah kewajiban cantang ku cinta. Dengarana kewajiban, belum tentu ada cinta. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala kalau sudah mencintai seorang hambanya, maka aya ismah, aya penjagaan di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita jelema rek maksiat dihalangan ku Allah. Jangan ke sana. Kalau dia dihalangan ku Allah. Ketika Allah sudah mencintai hambanya, maka Allah memasang ismah, memasang benteng. Ku Allah dihalangan sehingga eta jelema hayang maksiat ge teu jadi-jadi, hayang maksiat ge teu tulus-tulus, da dijagaan ku Allah. Buktiosna mana? Para nabi, para wali, orang-orang saleh. Tuh, eta teh berarti geus aya rasa cinta. Allah tidak rela kalau kekasihnya harus masuk neraka. Allah tidak mau kalau kekasihnya harus menjadi ahli neraka. Tuh, berarti eta aya cinta ti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika urang terus diukur diri urang apakah urang termasuk orang-orang yang sudah Allah cintai, nya engke tingali semangatna urang gitu. Mun masih kene STMJ sholat terus maksiat jalan, nah belum ada tanda-tanda Allah cinta ka urang. Tapi ketika urang geus rapi, lurus, lempeng, we kitu sarah ibadah, we taat, we maksiat sedikit-sedikit dihindari, maksiat sedikit-sedikit dijauhan, bahkan full kabeh maksiat teu dipigawe, maka eta tanda anjeun geus ditarik ku Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai kekasihnya. Allah kan kitu wali teh kitu. Imah kana bubuligir di tengah jalan sebut wali.
Jadi wali itu nu diurus ku Allah Subhanahu wa taala. Allah tidak rela kalau hambanya kelaparan di dunia. Rezeki ku Allah didatangkeun. Allah tidak akan rela kalau kekasihnya dihinakan. Sehingga anu ngahina eta wali hirupna bangkrut. Oh jadi racun gitu kan? Bah eta wali jadi sambun kotil, jadi racun yang mematikan ketika kita tidak menghargai, tidak menghormati para kekasih Allah. Sok tingali kehidupan jelema nu ngalecehkeun para wali. Tidak ada hidupnya yang senang baik di dunia maupun lagi ke di akhirat. Gitu. Baina syartul murafaqah al-muwafaqah nas'aluhu subhanahu tabaraka wa ta'ala abdi sursenawi al-batani nuntun ka Allah subhanahu wa ta'ala ayu inana ala ikmaliha. Moga-moga Allah nulungan ka abdi kanggo nyampurnakeun ieu syarah sabina wa yasira asbab ditahya oge Allah ngagampangkeun sebab-sebab dina memulaina ieu syarah sapina wa litamiha jeung nungtungan atau nutup nah ieu syarah sapina dina ieu doa bukan hanya untuk musoni maka bahasana ayu inana lamun ke musoni Syekh Nawawi Al-Bantani beliau meminta kepada Allah agar beliau diberi kekuatan pertolongan supaya bisa nyampurnakeun penulisanana nulisna supaya tamat kan bang sakapeung keur sumanget hayang nulis keur teu sumanget mah lapur teu ditulis. Nah minta Syekh Nawawi Al-Bantani meminta kepada Allah untuk supaya diberi pertolongan dalam penulisan ieu syarah. Nah keur urang ayu inana maka cing dibere penyempurnaan ku Allah Subhanahu wa taala menghafalna menulisna dina hate mun Syekh Nawawi tina hate kana buku urang tina buku kana hate tamen didoakeun ku Syekh Nawawi ayu inana abdi sadaya tuh diikmaliha supaya cara sapinah teh cicing dina hate al ilmu bisudur jadi ilmu dina hate sehingga ilmu teh nyapina begitu. Baheula guru-guru urang ajinan baheula gitu. Sehingga apa yang ada dalam hatinya engke katembong dina dohirna oh sia teh nyapina tuh. Gitu katembong gitu nya. Nah, Syekh Nawawi ngadoakeun wa yuyasiru al asbaba fitahha wa tatamiha supaya digampangkeun sebab-sebab untuk memulai sapina rek ngaji sapina supaya kan aya nu hayang ngaji sapina tapi sulit untuk memulai aya we halaman aya we gogodana teh Syekh Nawawi Al-Bantani memohon kepada Allah untuk dimudahkan dalam memulai penulisanana keurama dalam memulai mengajina menghafalna nalarna tah kudu di ayeuna rek iraha mulai nalar sapinahna penta ka Allah rek iraha ngapalkeun sapinahna penta kalau Gusti mudahkeun abdi supaya bisa ngapalkeun sapinah bisa nalar sapinah sehingga bisa katalar sapinah pinah dina buku kana hate al ilmu bisudur la bisudur tuh ya Syekh Nawawi ngadoakeun ka urang sanes kanggo anjeunna buku tapi kanggo urang anu ingin memulai belajar sapina waktu tamiha jangan sampai tidak tamat gitu kudu nepi ka tamat waktu kan kumaha meureunna tamatna sabenerna poe ieu teh nah justru ada isyarat dalam doa tersebut ketika kita didoakan oleh Syekh Nawawi Gusti gampangkeun abdi dina mimitian nulis sapina sampai ka panuntunganana berarti minta panjang umur eta teh. Da moal bisa namatkeun lamun henteu panjang umur. Urang oge sarua kitu didoakeun ku Syekh Nawawi teh
tah mudahkeun dina mimiti belajar sapina, nalar sapina, napalkeun sampai beres. Berarti selama can tamat sapina mah Allah kasih jatah umur kene gitu. Nya aya mah geus tamat sapina ge umur teh aya kene leres. Ceuk nu sieun pae mah gitu kan. Jadi aya doa asik nadir ngaji ulama teh gitu, ngaji kitab ulama teh gitu, kita dapat doa-doa dari musoni anu geus puguh orang suci, orang bersih, jauh dari ayeuna dosa. Aya urang model kieu Pak, wah masih kene garelo gitu. Jadi ceuk wali urang teh nu gelo, ceuk urang wali teh nu gelo pagelo-gelo kan gitu. Saudara wa ma'amalani ala jamnya ila roja'u dakwati rojulin solihin. Nah, bisi aya nu goreng sangka Asy Nawawi wah bagaya lah bagaya musaki duwe Gusti. Sampai jadi catat seluruh disebar-sebar. Gunakan harus ikhlas. Nah, dicariokeun ku Asy Nawawi wa mahamalani tidak ada yang mendorong aku. Eueuh anu ngajulung, eueuh nu nitah ala jamiha ta'abi tentang ngumpulkeun ieu sarah ngabukukeun ieu sarah ila roja udawati rajulin sholihin iwati ngarep-ngarep doana seseorang yang soleh yang tapi uminha bimasalatin anu nyokot manfaat tina ieu sarah sapina satu masalah, gak usah banyak, satu masalah. Ayo jelema can apal wudu kumaha wudu teh nyokot teh tina sapina kumaha wudu teh. Oh gitu nih. Nah, praktekkeun. Nah, maka itu pahalana ngocor ka Syekh Nawawi Al-Bantani. Kan orang diingatkeun dina praktek ibadah haji jeung umrah teh aya sa'i. Sa'i teh makna sa'i teh artina usaha di sofa ka marwah sofa marwah sofa marwah. Siti Hajar sa'i di sofa ka marwah itu menghasilkan air jam-jam. Menghasilkan air jam-jam anu cairna teu beak-beak sanajan dicokot ku saalam dunia teu saat-saat. Nah itu dina praktek ibadah haji jeung umrah aya sa'i. Maksudna filosofina kita pun yang belum melaksanakan ibadah haji dan umrah sebenarnya sedang sa'i gitu kan. Mun maneh saina kobong madrasah. Nah, bisakah menghasilkan sumur jam-jam kehidupan? Hartina ganyaran nu terus-terusan moal aya beakna. Ladang maneh masantren teh, ladang usaha maneh ngaji di pasantren teh, bisa teu ngahasilkeun jam-jam kehidupan? Mana buktina boga anak jeung pamajikan diwulukan sesuai ladang ngaji masantren. Jang tak kieu oh PT aya budak tatang hayang milu ngaji diwulukeun deui, PT aya budak tatang hayang milu ngaji diwulukeun deui. Mangka anak-anak kalian dan santri-santri kalian yang beribadah sesuai petunjuk kalian dan kalian beribadah sesuai petunjuk guru itu ngaranna sumur jam-jam terus macam. Anu tukang usaha ti imah ka pasar, ti imah ka pasar, imah pasar imah, imah pasar imah. 7 hari berturut-turut Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu itu nama-nama hari. Sofa marwah sofa marwah 7 kali. Di 7 poe imah pasar pasar imah, imah pasar imah.
Nah, dari hasil usahanya di dunia boga teh jam-jam kehidupan. Oh, alhamdulillah ladang usaha ka pasar teh bisa nyian masjid. Nah, berarti dia mampu menciptakan jam-jam kehidupan. Salama masjid dulu dibangunan dipakai ibadah, ngocor tak ganjaran kah, mulai beakna tak, mulai tungtungna tak, najan geus maos oge. Ladang di imah ka pasar teh milu ngabangun pondok pesantren. Ladang usaha di imah ka pasar teh milu membiayai menjadi orang tua asuh santri. Gitu. Mang, kunaon make eureun pesantren? Tos teu gaduh bekalna. Maos deui juk. Pokoknya hoyong bekal mah hadir we, kurang ikut membiayai seorang santri sampai berhasil, kemudian dia menjadi kiai dan dia pun mempunyai santri lagi, bisa ngawurukan, merubah keadaan di lingkungan anak. Nah itu jam-jam kehidupan. Pikir anu ngabiaya anak, gitunya. Eta anu diharapkeun ku Syekh Nawawi. Illa roja ada wati rojulin solihin yang tapi umin abi masalati. Maka bahwa seperti contohan yang ngaji kitab non Fatihah heula kamu soni. Fatihah heula kamu soni. Ini musonif nih orang berjasa, hanya tuh kiriman Fatihah aja. Nah, di mana orang ngaji seperti itu, insya Allah bakal dapat barokah karena terkoneksi dengan Fatihah. Ya, al-fatihah hadrati nabiyina rabbina syafina maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada muallif hadal kitab al-alim ulama Syekh Nawawi bin Umar Al-Jawi misalkan Fatihah. Maka itu akan sampai ke Syekh Nawawi dikirimkan ke malaikat. Syekh malaikat tah ieu Fatihah timang kiat. Ieu Fatihah timang Qasim, ieu Fatihah timang ismu. Nama Anda disampaikan oleh malaikat musoni. Maka musoni alhamdulillah tur nuhun. Allahumma barikhu, Allahumma rzuqil ma didoakeun ku musoni. Tapi udah ngaji sapina langsung diapil lain ke seperti seolah-olah kita yang ingin terlihat pintar, seolah-olah kita yang ingin terlihat jago manfaat ilmu gitu. Non sebabna ngalengkahan gitunya, non ngalengkahan cara-cara anu dipakai ku para guru urang sadaya. Wa mahamalani bimas payamudu nakuma alaya fi qabri tuh balik kamanfaatan anak abdi fi qabri di kubur abdi. Di hadisin karena ya hadis tidak mata adam min koto amalu ilam min salasin sudah kodim jariah di ilmin ilmu takombi awalan di solidian mulahu wa ana jeung abdi wa in kuntu lastu ahlan di hadasyah itu dijauhkeun pisan abdi termasuk golongan ayeuna tingkah seperti ayeuna naon ahlan di hadasyah tingkah ieu anu ayeuna mendapat bagian daripada amal-amal yang tidak terputus. Artinya saya musoni teh imah nayakeun naon nayakeun nyieun kitab ngaran kitab Syarah Sapinah teh sedekah jariah we ka sarerea kitu. Sugane anu maca, sugane anu ngarap manfaat, sugan we aya anu menimba ilmu dari kitab Syarah Sapinah anu ke bakal balik ka anjeunna. Padahal saur anjeunna abdi teh sanes ahli sanes ahli. Tapi kumaha tuh kosontu at-tasyabuha birijal abdi teh mah sejak tasyabuh we arek nurutan para rijal, para ulama sebetulnya jelema gagah rijal dengannya. Namun make gagah gitu maksudna leuwih sekerot juga aderai. Para ulama mah awak ngake pecekrek gitu kan, awak namegang hijau sebelum sekali, tapi untuk melaksanakan ibadah mereka mampu sholat 1000 rakaat, mereka mampu puasa setahun penuh terkecuali Idul Fitri, Idul Adha, poe pasreh. Padahal awakna laleutik, tenagana laleutik, dititah macul macam tangtu kuateun,
dititah ayeuna mangul semen can takut kuatun tapi mampu sholat ratusan rakaat. Jelma-jelma gagah itu jago-jago di dalam agama. Urang mah LGBT. Di dalam agama kita itu banci sholat duha 12 rakaat kalobana teu mampu nepi ka ayeuna dua deui itu banci namanya gitu kan. Qobliyah ba'diyah zuhur itu 4 rakaat, 2 rakaat muakkad, 2 rakaat biar muakkad, tapi teu mampu nan 2 rakaat teh qobliyah zuhur 2 rakaat, ba'diyah zuhur 2 rakaat, bari kadang-kadang keur aya tanaga eta. Bari keur aya tanaga. Maka urang eta ngagambarkeun ka urang. Gitunya, kita gambaran urang banci, urang disebut nanti, jangan disebutkan rijal. Para ulama merijal, karena apa? Semalaman dia tidak tidur, mampu untuk bergadang semalaman dalam rangka eling ke Allah Subhanahu Wa Taala. Tuluy berangna oge puasa, bari eling ke Allah, tidurnya sedikit. Ayo urang pan, urang putih ngolor. Mau terus kan gitu. Bahkan ketika orang mengambil istirahat 8 jam, sakumaha dibagi ku Imam Syafi'i bahwa sehari cuma 24 jam, 8 jam dipakai sare. Eta teh geus naon istilahna? Geus wareg. Eta teh maksimalna. Jadi kalau kamu tidur siang 2 jam, jatah tidur kamu malam itu tinggal genap jam. Lamun maneh sare berang minangkana sajam, maka jatah tidur malam itu 7 jam. Pokoknya sampai sabeuting keur ukuran kurang-kurang 8 jam dipakai dipakai geus wareg pisan. Nah, belajar sedikit-sedikit dikurangi. Yaitu nanti masalahna sare 8 jam, nama jadi genep jam. Mana misalkan siang tidur 1 jam, ulah. Nah, terus malam tidurnya cuma 4 jam misalkan. Terus tingkat deui menjadi tidurnya sehari semalam cuma 5 jam atau 4 jam. Berang saja, penting 3 jam, terus tingkat deui sehingga bisa mencapai 2 jam tidur sehari semalam hanya 2 jam. Itu orang-orang sukses di kalangan dunia, para pembisnis. Sok hanya numpal leunghar pengusaha sukses. Berapa jam Anda tidur sehari semalam? Mereka hanya 2 jam. Sarena pun 2 jam. 22 jam dipakai mikiran dunia, dipakai usaha dunia, maka mereka kaya. Nah, kurang pengusaha akhirat pun begitu, sare 2 jam, 24 jam pakai ngapalkeun amal. Itu. Maka lamun gitu, di akhirat kita akan menjadi konglomerat. Seperti ahli dunia bakal jadi gembel-gembel akhirat gitu. Di dunia ini jadi konglomerat karena tidak sholat, tidak ngaji, tidak zikir. Dina pikiranana duit, cuan. Maka nanti di akhirat mereka yang akan menjadi gembel-gembel. Ayeuna ceuk maranehanana kita adalah gembel-gembel di dunia. Naon? Gawe ngariung di madrasah, ruang riung di masjid, dasar gembel. Cek ahli-ahli dunia urang teh gembel. Maka keadaan akan berbalik ketika nanti di akhirat mun urangna seperti mereka. Artinya coba batin istirahat. Seterusnya dari mana liaku tasabuh liaku jami subati yahun supaya abdi jadi bahagia ku ngadejengan ka para ulama 5 waroda fil khabar karena ada hadis nudongkap di Nabi man tasyabaha biqaumin bahwa minhum. Tasabuh di dieu teh lain dina dohir. Ada orang yang menyerupai orang soleh hanya pakaian saja, tapi batinan teu soleh.
make gamis, make iga, sagejeban Vespa. Tapi dina hatena pelebah di ronsen gambar cangcut. Pelebah di ronsen gambar putang. Pelebah di ronsen gambar duit, baju jelma soleh tapi hatena bajingan. Nah, gitu. Tah lain gitu, tasabuh teh, sakumaha doa salam, Allahumma ij'al sarirati khairum min alaniya. Ya Allah, jadikanlah batinku lebih baik, lebih bagus dari penampilanku. Nah, orang-orang yang ingin seperti itu, nya sarirohna batinna nu halus teh, lain penampilanan. Kan ayah batin saya tahu ibadah numpak ikhlas nanti ibadah hati teganya buat tuh ibadah hati. Kumaha contohna ayat dina hadis man asbaha yanwi nusratal maghdum wa qada hajatil muslim kahajatin mabruratin lahir. Isuk-isuk dalam hati sudah ada cita-cita, dalam hati sudah ada niat. Suk-isuk geus diniatan dina hate bisa anu lapareun mah rek dibeda gitu kan. Man asbahat yanwi nusratal madum. Isuk-isuk niat rek nulungan nu didolim. Bisa anu didolim rek ditulungan kurang rek dibantu. Wa qada hajatil muslim isuk-isuk dina hate geus aya niat mun aya muslim butuh bantuan rek dibantu. Maka niat kitu hate model kitu eta teh ganjaranana senilai setara jeung ibadah haji jeung umroh. Loba jelema nu paeh memeh hajian memeh umroh tapi di akhirat aya ganjaran ibadah haji jeung umroh. Pelebah kurang ditinggal enak saya tak menang ibadah haji jeung umroh dari nyaho saya tak macam pernah ibadah haji saya nyaho saya tak macam pernah umroh. Oh ternyata dia setiap pagi menyiapkan hati siap membantu siapa saja yang membutuhkan. Suk-isuk teh pokona dina hate teh geus ajam suk-isuk teh mun bisi anu butuheun rek dibantu bisi aya muslim anu perioge dibantu. Makanya ya persediaan mun masak mah dilobaan jumlah anggota keluarga cuma 5 orang tapi masak beas sampai ke 2 liter dosa bisi aya nu kalaparan bisi aya nu lapareun bisi akeun itu dari niat abdi niat anjing ieu pilih aya anu kalaparan mah wabdi bade dipasihan mah tapi teu masak itu modus kaciri jelema boga cita-cita boga niat setiap pagi dia niat kalau ada yang dolim kalau ada yang didolim saya akan bantu saya akan bantu aya modal tulungan kunaon eta make ceurik abdi dicabok ku salaki kunaon make dicabok ku salaki abdi nyopot duit dina loketna menangkarna ieu mah didolim kudu salakina salah men papatahan nasehati tulungan abdi kunaon abdi ditagih usaha ku Bang Emok. Nah gitu. Nah eta niat batin, niat ibadah batin tuh. Tidak ada niat zalim pun, itu kan? Man asbaha la yanwi adulma ala ahad. Barang siapa yang pagi-pagi dia tidak ada niat zalim pada siapapun, isuk-isuk bersih hati niat zalim, eta gubirallahu majana. Maka ketika datang siang hari dia ada dalam ampunan Allah Subhanahu wa taala. Sapopoe diampura Allah Subhanahu wa taala dosana dina ladang niat bagus nya. Nah, itu ibadah batin. Seterusnya
Oh, terus wallahu a'lam. Ikam. Baru. Bismillahirrahmanirrahim. Qala